Gatot tadi mah episode pojok pondasi. Alah, ya. Hah? Oh, kendoran aja lah. Eta, pan karasa. Aji performa, ya ayah si Akang ya, halo Kang, paling mana Kang, Menawi? Panawangan. Panawangan nak? Sami wae, iya gitu Panawangan. Panawangan. Si Cimbe? Panis Cimbe jadi dinya, tak lupa apa nanya? Wah, imut. Imut. Aisyawah Maya, panginten. Anu di Balong. Kan? Anu di Balong nih, anu deket tugu. Tilas eta geuning tilas mun teh. Hawu cina geuning. Mohon wah geus ieu geus kurang ah. Ya, wih deui ah. Teu bisa dibawa ka luhur. Teu bisa dibawa ka luhur. Godron atuh. Cik, asor neng, oneng geroan atuh geura. Eish, rada panjangan atuh lah deukeut teuing. Kana tembok. Heeh. Ngedurulun. Alah. Si eta. Alah. Nah, no, biang. Kade atuh kade. Duh, perjuangan pemirsa ye. Pondasi. Ya, sedekeut. Duh, para metoter ye ge ye, Ang. Halo. Ari gede jeung nya. Nah, ya bababon. Tembok. Teu bisa diluhur. Sok beunangkeun. Lah, suan aing saha? Dulur oreng teh. Keur unggang ongeng. Duh ya, baraya, baraya metot. Woi, babon si eta euy geuning. Salam-salam kanggo saha ieu teh? Terang itu. Mang Endang babon. Mang Yayang. Eish, ya, pondasi, belut, asli eta belut, aih, babon bah, duh, ya, performa Kang Aji, eish, salam sobi, sadulur, mantap, alah, mantap pokok nama, yuk, assalamualaikum.